Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, subscriber Dongeng Sunda Mang Cecep Gorobacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng Sirot Jelema Gaib bagian kedua. Ieu yasana Bapak Kasukarna. Sataacan dipedari ya dongengna sakumaha biasa ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kanu tos satia satuhu manco ngomen ngalaik kana ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gorobacep. Mudah-mudahan eta kasayan dibalas ku Gusti Anu Maha Suci. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sumangga supados teu nyang kolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Kunaon jang Dasuki make nyiksa budak nya eta teh, tanya Abah Jamil nanya pibesaneunana. Sumuhun Abah, margi geus kumaha ni budak teh rerentetan jeung si Sirot ari diteren-teren teh bogoh cenah, malah sarua bogohna nu mawi disiksa heula. Jawab Bapak Dasuki bari molotot ka Sirot. Bener si laing teh bogoh ka Nyi Epon Sirot? Abah Jamil nyengor deui. Leres Abah, margi sarua bogohna. Nyi Epon bogoh, abdi bogoh, kantun dikawinkeun bae ku Bapak Dasuki sarta diraksa ku doa Abah. Setan nya teu nyaho mata sia teh, na teu ngadenge jajawiri lain teh. Nyi Epon teh piminantuan aing deuleu. Abah Jamil bari karawak badan Sirot ditewak jung dijungjungkeun, hiuk ditotokeun kana bilik. Bro, aduh, cuk Sirot ngaharagung tina bakat tingku nyeri sarta nyelogoan dina bilik anu ngahlob sarta cempedna parotong. Montong aduh-aduhan sia, lamun sakali deui wani-wani nyebut bogoh ka Nyi Epon ditek-tek taletah teh ku aing. Abah Jamil bari karawak deui ngajawang leungeunna Sirot anu geus teu walakaya, jeung badanna diangkat ret Abah Jamil kana panto anu masih melongo. Heat, keluar Sirot dipangpengkeun kaluar. Keburu sorana kadenge ka jero imah. Aduh, aduh, sora Sirot humarurung di buruan. Kang Sirot, aduh Kang Sirot, ya abdi Kang. Nyi Epon bari nyarenteng rek kaluar, tapi gap kaburu dicakel manten ku bapana bari ngahoak ka si Tihul. Pendetkeun panto Tihul, cuk Bapak Dasuki tarik nakara. Geblug panto imah mendet sajongjongan mah jarempet teu aya nu kadenge, iwalti sora Nyi Epon nu ceurik ngabangingik jeung sora nu diburuan jang Sirot siga nu ripuh sabab sukuna malietak. Rag-ragna ante merenah atuh harita kadenge sorana teh gurang gerung humarurung siga nyeri bari ngaleos ti dinya beuki lila beuki jauh. Ngadenge sorana Sirot Nyi Epon meuni ngahlas tina bakat ning kuatir atuh manehna ngalimba cipanona meuni rembay cing arudat mapai pipi bari cerik meuni nyegeruk. Tapi sararea ngantep teu aya nu mangmenangkeun atuh Nyi Epon nalangsa rasana ku sararea manehna dipikangewa. Ari Abah Jamil ambak pada hareupeun nu sejen Nyi Epon nyarita kitu sarta manehna pok ngomong yen dina hiji waktu mah lembur eta rek dikerid kabeh kudu nyaraksian yen Nyi Epon keur mantuna teu meunang aya lalaki nu wani ngagomeng-gomeng lamun aya nu wani rek ditangtangna harita. Kitu putusanana teh.
Beki peuting beki sepi teh aya nu rumingkang katambah Abah Jamil ge manehna geus ka imah bari budina jamotrot lantaran asa kahina geus aya nu wani ngunghak nyaeta si Sirod teh jelema teu indung bapa atuh manehna menteg hatena maneh teu kuat hayang mebak ka si Sirod ngan hanjaka lain tanding lir manuk dadali bae keur ngalawan Japati. Ari Sirod harita teh manehna ngarayap bae beki nyek bari nyakelan sukuna tina bakat ning kunyeri jeung tina bakat ning sion disiksana ditambahan atuh teu balik ka imah ari rek ka jalan gede sioneun pelebah loa sabab dina jajalaneun sok pinuh ku oray wungkul mangkaning teu bisa lempang lantaran sukuna nyeri waktu bieu dialungkeun meureun rag-ragna misalah da nyerina liwat saking tungtungna manehna maju ungsar angsor semu hese bari mikir jero hate yen lamun balik ka imah sieun disusul ku Siti Hul terus engke dibinasa sedang sukuna misalah meureun moal bisa lumpat mun aya kajadian teh nu matak manehna terus nyamperkeun kuburan indung jeung kuburan bapakna barang geus tepi ka kebon tempat kuburan indungna Sirod teh rembay cimata bari neuteup tangkal jarak ciri kuburan kolotna. Ari reteh mani reuas sabab aya nu belenong teu beda ti mata ucing herang matak pisan reuas bencenong merong manehna teu beda ti panon kuda dina gede-gedena mah atuh Sirod teh ngaleper rarasaan teu paruguh asa hirup asa paeh lantaran teu bisa lumpat jeung rek balik oge sieun kuriak dicomot punduk tungtungna teh peureum bae beri terus disamperkeun lempangna mani ngorondang sarta lalaunan pisan beki lila beki deukeut biritna teh kokoplokan perang jetruk maduk tunggul manehna mani ngagoak aw aduh ceuk Sirod teh rek hapranjuk bari tetep bae peureum sanajan ngagero tarik moal aya nu nulungan lantaran ka imah jauh jeung sanajan deket oge moal aya nu wanieun kalaluar waktu kitu katambah malam Jumaah nu matak eueuh nu nyaho yen Sirod manggih kareuwas jeung harita gura-gero wawaw semu sieun lantaran anu kapaduk tetela lain jelema tapi tutunggul kuburan atuh Sirod rada tentrem henteu sieun cara tadi tutunggul teh dicabakan sarta bray manehna beunta terus deui rurat reret neangan nu tadi hurung tapi tetela teh aya atuh hatena teh ngemplong bari neuteup ka kuburan tetela eta kuburan lain kuburan nu sejen tapi kuburan bapana atuh segeruk bae ceurik sasambat ka indung bapa anu harita geus maot. Duh Abah sinareng mak ya abdi kasangsara teu aya geusan badami liuk dengan liuk lain abdi teu gaduh baraya ari Abah tos maot mah abdi teh bati prihatin teu aya salindunganeun pikeun titip diri sangkan ku anu karuat abdi henteu ditandasa abdi emut keneh bae waktos Abah jumeneng mah teu aya nu wantuneun ka Abah ngaguna sika lantaran Abah kasebat jalmi nu aya peurahan najan cicing oge sakti tara pisan menta tulung lamun teu ditarulung mah tapi kabatur Abah teh ahli nulung kanu butuh ahli nalang kanu susah dipiasih kunu leutik dipiheman kunu beunghar namung ieu abdi Sirod teu aya pisan nu nyaah ku batur dimarusuhan ku tatangga teu disambat kalah bieu pada nyiksa padahal teu boga dosa pila kadar abdi noong lantaran aya nu ceurik tapi teu dibere ampun abdi bieu dipangpengkeun tapi kasuku malitek bah duh Abah di mana Abah teh ceuk Sirod bari segruk ceurik meninginghak bari diuk dina batu sarta mengpeunan panonna tina bakat ning nalangsa keur waktu inghak-inghakan ku manehna teu karasa batu anu didiukan harita ngajungkat kawas nu diangkat bae atuh Sirod teh ngarenjag rei bulu pundukna cengkat tapi henteu bisa lumpat lantaran sukuna nyeri alusna eta batu teh harita kahandap deui kawas anu dirag-rageun. Sirod henteu puguh rasa tina bakat ning ku bingung jeung sieun kaliwat saking sukuna mani ngaleper nya kitu deui leungeunna ari kesang dina tonggong karasa mani ngorolok atuh henteu matak heran lamun pikiranna teh harita geus asa gap aya nu nyekek beheungna
Ah, abah, abah, abdi mah pun sirod bah. Aduh, abah, abdi mah sirod putra abah. Cek sirod bari teu waleh bibiri gidigan serta bulu punduk nating sariak asa aya nu nyagapan geus teu puguh rarasaan. Eukeur mah manehna sieun katambah tiasa lapisan gap kana punduk manehna aya leungeun anu nyagap karasana nyecep tiis. Atuh sirod teh ngagoak tina bakat ningkurewas ngajerit maratan langit ngoceak maratan mega. Oh, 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 Ujung. Oh, oh, oh. Jang sirod teh reng hapranjuk napasna tepi kanyelak. Saha eta nu jaga punduk teh? Cek sirod nyaritana deui maksakeun maneh. Sirod, nya kaula oge sirod. Aya naon ilaing aya di dieu? Sugan kaula teh ngagaroan kaula seperti bapak ilaing. Cek hiji sora tapi jelema nama eueuh. Ah, saha nu nyarios teh? Jawab sirod beuki ngelepar bae. Kaula sirod sarua jeung ngaran maneh. Hayang naon ilaing teh sirod? Seueur kahoyong mah ngawitan hoyong cager ieu suku anu malitek. Kadua hoyong laksana ngawinyi epon. Tiasa kitu nulungan ka abdi. Puguh bae bisa mah. Cingan sang hunjarkeun kadinya. Cik nu ngomong anu teu aya jirimna teh. Sanajan anu ngomong teh ku manehna teu kadeuleu tapi lantaran kadenge sirod teh maksakeun maneh sanajan pating puringkak. Terus manehna nyang hunjara bari haben luak liuk tapi teu kanyahoan. Jab sukuna teh karasa asa aya nu nyagap. Atuh manehna molotot tina bakat ningkusieun sarta hatena teh ratug dagdig dugelir tutunggulan. Tapi henteu kungsi lila anu bieu karasana teh asa aya nu nyabakan. Ngadak-ngadak henteu nyeri, malah mah nangtung ge genah. Atuh jung manehna nangtung sarta leuleumpangan heula. Ari ret kana tutunggul, rei kasieun aya deui. Gek manehna diuk deui henteu lemek henteu nyarek. Sirod, geura balik ka ditu. Pe kumaneh layanannya musuh-musuh maneh. Asal maneh nyambat ngaran sirod 3 kali. Tangtu diijabah sakahayang maneh. Anu sangkut paut jeung paminta maneh tadi. Jung, geura balik. Barang cep anu nyarita harita henteu kadenge. Jang sirod mending lapar serta terus luak liuk neangan jirim nu bukti. Barang tetela teu aya gancang manehna ngaleos leumpang bari luak liuk kasieunna mani gede, malah dipikir-pikir mah beuki sieun batan tadi. Barang geus ngaliwat kebon, sirod luak liuk deui sok sieun aya nu tembong ngebalagbag matak sieun sanggeus tetela teu aya. Berebet manehna lumpat siga nu natogkeun maneh. Barang datang ka imahna, geblag pantau teh ditupak, untung henteu ditulakan. Urut tadi waktu bijil rek noong nu jejeritan teh. Atuh ari neumrag panto curalit sirod teh cungkir lantaran pantona muka tapi manehna teu hudang ngalempreh kawas nu capek sarta nangkuban di imah dina luhureun palupuh sakapeung manehna peureum sakapeung deui mah bentak bari terus lurak lirik ningalian kana lampu tidinya kakara hudang terus diuk nangkep teu kawas nginget-nginget bieu sarta pok ngomong sorangan. Nah aing teh ngimpi gitu. Tapi tetela da lain ngimpi deui. Tetela aing teh teu bisa leumpang tadi mah sabab dialungkeun ku Abah Jamil sarta suku Malitek. Tapi saha atuh nu ngubaranana teh? Saha manehna teh make nyebut-nyebut sirod deui. Ah, buara rasaan aing bae meureun. Tadi mah waktu tas dialungkeun ku Abah Jamil, urat teh misalah. Ari dieu di kuburan geus bener deui meureun. Jeung sigana bakat ningkusieun, loba dedengean teu puguh, loba rarasaan teu puguh. Ah, perbawana ka sieun meureun. Tepi ka sora kararas katebak angin, siga nu ngagaroan. Sora awi ngeresek oge, siga anu mamatahan. Tetela hirup teh gede ka sieun. Padahal aing ingat cokolot mah jiwa raga lain boga urang
nah make sieun dilaglag ku jurig. Ah, dasar manusia, cek gerentas hatena si Rod, beri terus cengkat lewas ka kamarna. Blug manehna ngabebetkeun maneh kana anggalna nu ukur hiji sarta saheulai samak. Sajeroning nang karak teh manehna ngalamun bae hate inget ka Nyi Epon anu tadi ku bapana disiksa bea ka daek. Rei hatena beuki watir jeung janji dina hatena sanajan kumaha oge pasti manehna rek bela ngabelaan kasukaan sugan jeung sugan laksana akhirna bisa ngajodo. Ari bari ngalamun mah jeung awak karasa capek reup si Rod harita sare siga nu tibra pisan ingat-ingat geus beurang sabab aya nu ngagedor ngagugudrag ngageuingkeun sing horeng geus beurang pisan. Si Rod, udang euy, udang, molor bae pagawean teh. Cuk anu gura-gero di luar siga nu ambak gancang ku si Rod ditembal bari manehna nguliat sarta heuai 2 kali tidinya karek nembalan. Saha isuk-isuk keneh geus ngagugudrag nu sare, cek si Rod siga nu ambak bari terus manehna kaluar ti jero imah hayangeun nyaho saha jelemana. Aduh, si kasebelaan sia. Panon poe geus ning celing teh, isuk keneh nya. Bijil sia si Rod. Gening Bapak Tihul, bade naon Bapak Tihul teh? Cek si Rod sanggeus kaluar jeung nyahoan anu ngagegedor teh si Tihul. Ari si laing teu ngadenge ayeuna di Bapak Dasuki aya kumpulan, ayo geura datang. Tuh batur mah geus karumpul ti tadi ngan si laing anu ditungguan teh tembol-embol. Teterang abi mah Bapak, jawab si Rod sopan bae. Sieun disiksa deui meureun urut panyiksa Abah Jamil ge karasa keneh. Ayeuna di bajaan geus 2 kali ka dieu teh. Mangga Bapak. Antosan bae sakedap data acan kacai-cai acan. Atuh letakan bae dah dir masya. Da kablok teh ka bina-bina teuing. Batur mah subuh-subuh teh geus ka sawah. Ieu mah ngarengkol bae sakitu beurang teh. Buru-buru bisa Abah Jamil ngamuk. Cuk si Tihul bari leos ngaleos. Barang si Tihul geus indit laos deui si Rod oge harita kacai heula tapi ngan ukur si beungeut da sieuneun kaporotan. Paur Abah Jamil ngamuk kacipta waktu ngalungkeun sigana teh maneh hampang lir ngalungkeun pangpung bae. Matak manehna gancang di caina ngan si beungeut wungkul. Tapi ras manehna ingat kana kajadian peuting terus harita dicoba sabab masih keneh ingat duka bener henteu mah. Yen lamun aya kasusah sambat si Rod 3 kali tangtu manehna ditulung. Atuh henteu loba pikir pok bae ngomong sorangan. Si Rod. Cuk si Rod nyambat 3 kali, tapi teu aya nanaon sakitu didedengekeun, lebang teu aya sora. Si Rod. Manehna ngagegero sakali deui tapi tetep bae teu aya nanaon, malah manehna malih keuheulun sarta pok ngomong sorangan. Si Rod kasebelan jurig jarian meureun. Sanggeus boga pikir kitu gancang manehna kaluar ari gok aya si Tihul masih ngajentul di pipir horeng tadi ngaleosna ngan saukur bobodoan. Sanyana mah nungguan sieun si Rod teu indit sabab Abah Jamil perlu si Rod mah teu meunang eueuh. Gening Bapak Tihul teh masih aya keneh di dieu lain tos mios tadi mah. Sieun si laing teu indit euy. Sebab lamun si laing teh indit dewek bakal ditaro ku kampak. Paur euy. Tada teuing ngebeletrokna. Eta dabongan si laing make tuang-tuang sagala. Pek siang ke karasa geura. Cuk si Tihul nyingsieunan. Ngadenge eta omongan si Rod mah teu loba pikir hirup lain boga urang. Manehna mah tetep bae itung-itung mapalerkeun hirup jeung paeh manehna tetep kagungan nu agung. Nu matakeun bae sabar. Atuh jeroning lempang teh da puguh tidinya deket sakoreleng oge tepi kasampak imahnya Epon di buruanana pinuh kabeh tetanggana aya geus dariuk dina bangku kawas aya nu didago. Ari si Rod geus datang ka karak kabeh curing hak da pasal nama ngadenge gara-gara peuting tadi. Kokolot didinya ngamuk banget na tepi kagenek atuh kabeh ge murungkut hariwang sieun cilaka lamun Abah Jamil ngamuk. Malah harita geus nangtung serta ngareretan jalma atuh nu direret tungkul kacida sieuneunana
Haok Abah Jamil ngomong sorana mani ngagerem. Nya naon Andika? Pangayeuna ku kaula dikumpulkeun. Kaula ngumpulkeun Andika lain rek ondangan daharinya. Lain rek minta pangdoa. Pikeun anu boga imah lain gitu. Ayeuna kaula minta panaksen ka sadarea. Kaula geus badami jeung Bapak Dasuki pibesaneun kaula. Jadi kaula rek ngawinkeun anak kaula Ki Kamin ka Nyi Epon sobona Bapak Dasuki. Tah lantaran aya gogoda anu tumimba kana dirina Nyi Epon, ayeuna kaula minta panaksen. Nyi Epon geus diheureuyan ku si Sirod. Lamun nya manehna wani ngaheureuyan ka Nyi Epon, hartina manehna geus wani ngahina ka anak kaula. Lamun geus wani ngahina ka anak kaula, hartina geus ngahina ka kaula. Tah ayeuna saksian ku sadarea nya. Kaula rek nanya ka si Sirod. Cek Abah Jamil bari ret ngaderet ka Sirod anu ngeluktung kula siga aya nu dipikiran. Ari Abah Jamil pok nuruskeun omonganana. Sirod, pok ayeuna kumaneh gara kecapkeun. Maneh teh moal ngalakukeun deui hinaan ka anak kaula ku jalan ngahihiledan Nyi Epon. Lamun maneh rek ngahihiledan, mending ayeuna terang-terangan jeung kaula. Lamun maneh hayang ka Nyi Epon, elehkeun heula kaula. Lamun kaula eleh kalawan genah hate maneh bisa laksana ngawi Nyi Epon, ngerti? Abah Jamil bari melotot ngarasieun si Sirod. Ngadenge eta kecap teh Sirod gawena ngahulang tina bakat ningku bingung. Lantaran dina pikirna lamun manehna teu wani Nyi Epon dikawin batur eta teh bahaya pisan. Kadang-kadang matak gering matak pondok kana umur ari rek nekad ngalawan manehna henteu wanion. Kunaon Sirod gelang ngalamun? Rek ngalawan atawa moal? Rek ngalawan bae Abah. Lantaran abdi mah kacida bogohna ka Nyi Epon teh. Nya kitu deui Nyi Epon bogohon pisan ka abdi. Jadi teu aya deui jalanna keur ngabela kasukaan. Iwal tingalawan Abah nu megatkeun kasukaan. Cuk Sirod siga geus nekad kumaha behna. Rek ngalawan ka dewek? Na teu sieun pae selain teh. Pae hirup lain gaduh abdi Abah. Ayeuna mah mangga bae abdi sadia ngalayanan ka Abah. Cuk Sirod beuki teteg pipikiranana teh. Ngadenge jawaban Sirod sarerean nu di dinya kabeh ge pada ngahulang. Manehna reuwaseun pisan. Sabab geus pada nyahoeun yen di dinya bakal ribut di antara Abah Jamil jeung Sirod anu geus nekad. Sabab lain tanding pisan piit ngendek-ngendek pasir jog-jog neureuy buah loa. Nya eta teh Sirod, cek Abah Jamil beungeut namani beureum asa kaunghak meureun di layanan ku budak kamari ieu. Moal ngabohong abdi mah Abah, pila kadar eleh teu naon-naon. Nu penting kanggo abdi mah bade nembongkeun ka Nyi Epon. Yen lamun abdi bogoh teh, bogoh nyaan, kajeun lali kana pati, kajeun tega kana nyawa. Sok sia kaurip Sirod, mengpeung ka saksi ku sarerea. Aing moal rek ngaletak cedu. Lamun aing eleh minggu hareup maneh bakal dikawinkeun ka Nyi Epon. Hayo asup. Cek Abah Jamil bari sup manehna oge ke tengah-tengah buruan ngalejeg lir hayam jago anu keur neangan musuh. Sirod ge teu loba pikir sup manehna harita teh ngoloyong ke tengah-tengah bari neuteup ka Abah Jamil siga anu nguntuk pisan. Tapi beungeut mah pias tina bakat ningku power lantaran lain tandingna kudu gelut sareng jago nu pangartina geus bukti ku sarerea kasaksi kakuatan Abah Jamil. Sarerea maniluh lah lantaran bakal ningali korban anu mata ketir sabab cek pikiranana Sirod teh bakal cilaka lir beurit ngalawan ucing geus moal aya dayana sakali ngarakeb oge ku Abah Jamil mah lumpuh ngan tinggal neureuyna bae kitu sangkaan nu aya kabeh ge mangkarunyakeun. Nya kitu deui Nyi Epon barang manehna nyahoeun yen Sirod teh arek tarung ngabelaan ka manehna sangkan duriat laksana. Atuh Nyi Epon teu tega gancang manehna nyampeurkeun gabdug ngarangkul ka Sirod sarta ceurik ngabangengek bari jeung sasambat kieu. Kang Sirod, ulah tarung bilih engkang apes. Bilih engkang apes sendiri terus manggihan cilaka. Meureun abdi ulah lih di dunya asa nyorangan. Tapi lamun engkang hirup, abdi teh gede harapan.
aya anu ngajak ngomong mun urang paduduaan. Abdi nanggal moal jalir sejasa tia ka engkang. Cik Nyi Epon bari tetep nangkep jang Sirod hareupeun jelema loba. Ngadenge eta omongan Sirod teh bungaheun pisan sarta manehna ngagero nyarita ka sararea. Tah kakuping sasambatna Nyi Epon ku sadayana. Nyi Epon tetep satia kasim kuring. Nyi Epon tetep bogoh kasim kuring. Naon hartina pikeun sim kuring kudu make jeung tarung sagala rupa. Moal kuring mah moal tarung. Margi ayeuna kasaksi ku sararea ya Nyi Epon hayangan ka kuring. Jadi itu kudu tarung heula ngelehkeun ka Abah Jamil. Salah eta teh nya para wargi. Mangga ku sadayana gara kupingkeun deui sim kuring bade tumaros ka Nyi Epon. Cik jang Sirod bari terus ngareret ka Nyi Epon. Anu harita masih keneh dicekelan ku manehna pok ditanya kieu. Nyi Epon, ari Nyai bogoh atawa henteu ka Jang Kamin? Teu bogoh abdi mah Kang, jawab Nyi Epon tarik pisan. Tah kakuping para wargi, tetela Nyi Epon teh teu bogohon ka Jang Kamin. Jadi lamun Abah Jamil memaksa anu teu suka teh lepatnya. Tah lamun Abah Jamil lepat, tapi kekeh bae hayang bener. Keun bae sina bener sorangan, da cek abdi mah teu bener. Jadi abdi moal ngalawan. Cek jang Sirod bari balik deui ka sisi sarta nuntun Nyi Epon. Epon, nanaonan maneh teh? Cek bapana mani nyorongot bari ngareret ka Abah Jamil nu beungeutna geuneuk pisan. Abah, abdi mah moal kengeng di sisi lihan bah. Tetep abdi misuka teh ka Kang Sirod. Mangga Abah, abdi kawinkeun ka anjeunna. Sawios teu dibahanana naon oge. Pokona mah asal boga salaki kalalaki kasukaan abdi bae. Bodoh, cek bapana mani nyorongot. Keun, ulang musik-musik anak urang kida suki. Tuh si Sirod anu kudu dipenta tanggung jawab mah. Cek Abah Jamil bari ngareret ka Sirod anu harita keur diuk deui dina urutna tadi. Sirod, ayo silaing gara ka pakalangan, lain rek ngalawan ka dewek. Ah, moal ayeuna mah bah, margi atos milih abdi. Margi atos milih abdi anu diparebutkeunana oge tos buktos kasaksi ku sararea malah Abah oge nyaksian sanes. Eta mah akal maneh bangsat, cek Abah Jamil beuki ambakeun. Maling naon abdi teh make disebat bangsat sagala. Maling Nyi Epon deuleu, jawab Abah Jamil. Jadi teu puguh alang ujurna. Apaan tuh geuning Nyi Epon mah di ditu lain dina saku kuring, jawab Sirod mimiti galak deui. Ayo sia urang ijen. Abah Jamil bari durug-dug leungeunna Sirod dicakal sarta terus dibedol deui ka pakalangan. Alim abdi mah bah, alim. Nah teu wani, apaan tadi marek ngalawan? Teu wani ayeuna mah Abah, tapi lamun tadi mah leres abdi teh wani. Margi teu acan aya kecap tiramana Nyi Epon. Yen rek didahupkeun ka Jang Kamin, nemawi abdi ngalayanan ka Abah. Hitung-hitung hayang ngabela kasukaan sorangan, tapi ayeuna mah teu kedah dibela, margi lain kasukaan abdi wungkul, ieu mah kasukaan duaan. Tadi oge kadangu panginten ku sadayana yen Nyi Epon teh mika hayang ka abdi. Janten abdi anu kedah ati-ati kumaha lamun heug tarung teh abdi nu cacad. Lain hawatos ari kitu mah boker Nyi Epon boker abdi pituin. Montong ngadongeng Sirod, ayeuna mah maneh teu meunang ka dieu nya. Lamun nincak di pakarangan imahna Bapa Dasuki, meureun pegat mata cokor si laing teh dihakan ku kampak aing. Cek Bah Jamil bari ngalesotkeun Sirod terus lurat-teret breh ningali awi kombong sakuluntung meunang neutekan pancaraneun meureun. Atuh gidig Abah Jamil nyokot eta awi sarta terus dijingjing dibawa ka hareupeunana Sirod. Sirod, naon ieu teh ya? Awi gombong kenging neutekan Abah. Kenaon? Cek Abah Jamil nyorongot bakat ku ambak. Kanggo suluh panginten namung kedah dibolahan heula. Kunaon bolahanana euy? Silaing nyawa tawan teu? Lamun teu kubedognya ku kampak, jawab Sirod bari ngareret ka jelema loba. Pok neruskeun omonganana. Piraku kudampa leungeun onaman. Ngadenge eta omongan nu araya di dinya kabeh oge pada seuri sabab heran ku Jang Sirod ngomongna jadi wanian. Kawas anu robah akal lantaran bakat ku sieun manehna teh selang-seling.
tungtung na jadi wanian kitu sangka anu sejen. Waktosna kabujeng pamirsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.